Gigi pemuda di Kabupaten Cianjur barengep dikeroyok warga. Satu tas kapergo maling di salah seji minimarket poe Kemis Mangkukna. Barang bukti mangrupa sampo, sabun mandi jeung pasta gigi kapanggih tina jero calana pelaku. Tak kawas kitu kaayaan warga nu meupeus geuyang di Jalan Attika, Kelurahan Sorok Pandan, Kecamatan Cianjur Kota nalika nyerak pelaku satu tas katoyan maling di salah seji minimarket. Pelaku kabur nalika diarudag warga tapi bak musuganna bisa katewak. Nalika dicerek pelaku ngaku dititah ku dua baturna anu aya di tempat indekos tapi baturna nuduan teh ngangles kana tuduhan pelaku nalika warga jeung pelaku ngadatangan ka markos. Pelaku satuluyna dibawa ke kantor kelurahan pikeun nyinglar amukan warga nu beuki ngarogrog. Terkait dengan tadi kejadian, tadi kebetulan saya kan lagi kerja di kelurahan, melihat ada teriakan Pak, teriakan mungkin lagi dihakimi masalah apa pencuri ya, yang katanya mutil, pengakuannya mengutil Pak. Jadi kronologisnya sudah kami konfirmasi bahwa dia disuruh oleh orang yang di kos-kosan, ya temannya juga yang dari perempuan kos-kosannya, tamunya yang dari Jakarta. Di hadapan petugas jeung pegawai minimarket, pelaku ngaku karena laku lampana, api-api meuli sampo, sabun mandi, tuluy disumputkeun dina calana. Pikeun alungtik leuwih gemet, pelaku jeung baturna nu duaan dibawa ka Mapolsek Cianjur Kota pikeun dipariksa. Eri Setiawan, Bandung TV.